Urang sadana yakin bahwa kehidupan dia urang bakal berakhir, bahwa urang sadayana bakal pupus. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qul innal mauta carioskeun ku anjeun innal mauta sayaqosna maut alladzi tafirruna minhu anu urang mabur tina eta maut. Maksudna mungkin aya sebagian jalmi anu sieun alim dina maut. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Bahwa sesungguhnya maut itu bakal mendatang ka urang sadayana. Bahkan walaupun kita bersembunyi dina peti besi anu kuat, kematian bakal dirandapan urang sadayana. Jadi hakikatnya udah nonton sinetron di bumi nanti mengurangi umur usia kita, jatah hidup kita. Calik di dia di mana? Di pengawasan oke sami mengurangi jatah usia kita. Kalau kita tidak, nanti di bahasa Indonesia, upami teh mah urang sadaya teu yakin saur Gusti Allah misalkan dina al-waqi'ah anu sering urang sadaya diaos afara'aitum ma tumnun. Upami teh mamarane teu yakin kana hari kebangkitan, kana hari yaumul ba'tsi bakal aya kehidupan setelah kematian dan merupakan pertanggungjawaban anu kacida pisan beratna. Wa may ya'mal mithqala dzarratin faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Bahwa urang sadaya sekecil apapun berbuat akan dipertanggungjawab. Tuluy urang teu percaya bahwa bakal aya yaumul ba'tsi. Perhatikeun jeung saur Gusti Allah ini apa itu mah betul di pikiran, maksudnya teu make nazar. Tinggal apa itu mah nah anjeun ningali kana sesuatu anu urang di nama tunut anu urang dikaluarkeun buktosna air mani. Kemudian simkuring gagal putra bahkan lebih canggih lagi di zaman sekarang ini. Alhamdulillah minta kawin poe rebo gaduh putra minggu hari. Nah, afara'aitum ma tumnun, tidakkah kita memperhatikan itu? A'antum takhluqunahu am nahnu khaliqun? Nah, kami saur Allah anu nyiptakeun kana eta urang kawin atau karena urang kawin begitu saja? Tidak. Sugan urang saparantosna hubungan suami istri malam Jumat bersama hayang boga budak tingali perut istri dibetotan ku urang sampai jadi gede kan tidak. Allah lebih mampu untuk itu. Bahkan lebih mudah maksudnya ukuran jauh lebih mudah menghidupkan apos ayat
lebih mudah memodifikasi motor anu geus aya daripada orang yang pertama membuat motor. Kemudian saur Gusti Allah kalau kang tidak percaya tina bakal naon al-fara'aitum ma tahrufun, pernah teu urang ninggal misalkeun pare atanapi buah atanapi kapol atanapi anu sanesna antum tazra'unahu am nahnu zari'un, nah marane nah urang anu numbuhkeun kana eta tumbuhan atau Allah. Nah pare sangkan gede sangkan jadi buah urang ukur ngagemukan mungkin udah geus digemukan balik deui beres ya ukur nancepkeun geus dicancepkeun dari Allah, mudah-mudahan dijanten geus ditinggalkeun ku urang sugan saban leutik urang dibetotan sangkan jadi jangkung atanapi di nyieun adonan sangkan jadi aya buahan. Tidak kan antum tazra'unahu am nahnu zari'un, saur Gusti Allah, nah kami yang menumbuhkan tumbuhan tersebut ataukah kalian? Tentu jawabannya tidak ada satu pun orang yang anu ngahajakeun sok sanajan sa modern Jepang, sa modern Amerika agar anu numbuhkeun mah sanes aranjeunna, tapi ku Gusti Allah, ku sistem Allah, ku sunnatullah anu dibangun Gusti Allah. Atanabi ibu-ibu sadayana afara'aitumul ma'a alladzi tashrabun, tamun teh mah urang teu percaya bahwa demi detik, hari demi hari, detik demi detik, waktu demi waktu, bahwa urang pada hakikatnya adalah menunggu kematian, bahwa pada hakikatnya kita adalah menunggu giliran dicabut nyawa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau ibu bapak sadaya percaya bahwa setelah kematian ada kehidupan yang lebih berat lagi, coba perhatikan urang afara'aitumul ma'alladzi tashrabun. Pernah urang yang mutan ieu naon cai anu urang di minum. Cobi gerak. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu mumsirun, nah urang anu misalkeun nyieun heula awan geus nyieun awan teh kudu diturunkeun cai ka ku urang jeung teu nyeblok deui nya caina teh saalami. Atau misalkan kita sedang ada di lautan karena lautan asin kan cek biologi cek IPA si cai teh nguap kalebur pas nguap jadi awan, bisa di awan ada yang udara terus turun dari kalahana teu asinnya di tengah lautan oke anu turun di langit mah teu naon asin. Saur Gusti Allah law nasya'u ja'alnahu jajan falaula tashkurun, tamun teh mah kaula berkehendaki tah cai ieu teh bakal jadi ujaj, ari ujaj rasana bakal asin. Dan cek logika masuk segerkan air yang di daratan atau yang di lautan, tentu saja kita akan menjawab lebih banyak air yang di lautan kan, yang di lautan bahkan lebih daripada 1/2 atau 1/3 bumi ini adalah lautan. Tapi kenapa air yang dilungsurkan ke Gusti Allah di langit tidak berasa asin? Padahal lalu nasya'u ja'alna jajan falaula tashkurun. Atau antari tumbuhan lalu nasya'u ja'alnahu qoman fadaltum tafakkarun, lalu tema Allah berkehendak nyamaja bakal hangus tumbuhan. Eta mangkina ibu peringatan khusus kanggo pribadi simpuri bahwa tiap detik, tiap menit, tiap hari saban minggu mudah-mudahan urang aya peningkatan amal ibadah urang sadayana. Salah sawiosna makin giat ngaos Al-Qur'an, makin giat dina ayeuna ngalaksanakeun kewajiban-kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Mari sekilas melalui penelitian, sekilas melalui ayeuna riset anu luar biasa, ninggal anu nikah teh
nyata kos kalau hubungan suami istri laki-laki gaduh putra sah ada gaduh putra Gusti Allah kurang katanya jadi ahli pertanian mudah-mudahan deh dikomatin asbab kurang nganegakeun karena sebab nyilagahan miskin nancerkeun pare nancerkeun kaca nancerkeun kapor nancerkeun eta teh yakin Allah anu nubuhkeun atana picai anu diturunkeun Gusti Allah anu tadina ayeuna tanu kering anu tadina tumbuhan kering tapi paling aya cai dan tumbuh bahkan kata cai sangat bermanfaat bagi kehidupan itu adalah hakikatnya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu bapak-bapak hari itu kedah yakin qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum bahwa kematian itu akan terjadi. Upami kurnawa pun makin jika hayat terjadi masalah, tapi menjadi masalah summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Yang menjadi kabeberat pikiran sadayana amal perbuatan dan sadayana bakal dipertanggungjawabkan. Umat saat itu mengamalkan sadayana mengancam tafsir surah At-Taubah ayat 1. Surah At-Taubah ayat 1. Kama itu orang kaya jelaskan tentang bai'at Aqabah, tentang bai'at Aqabah yang terjadi pada 6 Hijriyah saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta rombongan mukminin mau melaksanakan umroh, mau pergi ke Mekah, kemudian dihadang oleh bala tentara kafir Quraisy, sehingga terjadi perjanjian yang dinamakan dengan perjanjian Bai'at Aqabah. Perjanjian yang pertama, selama 10 tahun tidak akan terjadi peperangan, moal ngayakeun peperangan antara Rasul jeung bala tentarana sareng kafir Quraisy. Nomor kedua, haji pada tahun ke-6 Hijriah atau nabi umroh pada tahun 6 Hijriah ciga dina waktu corona ayeuna teu bisa. Rasulullah legowo teh teu paksakeun diri. Ketika teu aman nya anjeunna pulang deui ka Madinah. Salajengna isi perjanjianna apabila ada orang yang datang dari Madinah ke Mekah maka akan menetap di Mekah. Sabaliknya lamun aya nu ti Mekah tuluy ka Madinah maka harus dipulangkan ke Mekah. Upami aya murang kali anu teu acan balik pergi ka Madinah maka wajib eta murang kali atas izin orang tuana upami teu diizinan ku orang tuana kedah dikembalikeun ka Mekah. Eta licik dina isi perjanjian Hudaibiyah. Tetapi dengan perjanjian yang sepertinya ngaberatkeun kanggo Rasulullah sareng kanggo para sahabat sadayana, tetapi ternyata Islam berkembang sangat pesat. Di 6 sampai di 6 Hijriah, duwi ka 8 Hijriah berarti genep 7 8 3 tahun. Selama 3 tahun orang Mekah berbondong-bondong lebet karena Islam. Nah margi upami satu acana aya perjanjian Hudaibiyah, umat Islam anu di Mekah lamun ngobrol tentang Islam maka disiksa ku kafir Quraisy. Mun ngobrol tentang Islam
ngobrolkan tentang Muhammad maka bakal disiksa. Tapi setelah perjanjian Hudaybiyah ngobrolkan Islam teu disiksa, dibiarkan diskusi-diskusi Islami dibiarkan. Karena Islam itu agama yang logik, Islam itu agama anu rasional, simpel, maksud dina artian simpel teh mudah dimengerti, mudah dipahami oleh akal manusia, terutama tentang uluhiyah, tentang rububiyah, tentang asma wa sifat terumit, ayat Tuhan Bapa, ayat Tuhan Anak, terumit kan? Kudu wajib percaya ke Allah. Allah teh anu kumaha? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam jeung Al-Badir, Al-Hadi, Al-Baqi, Al-Waris, As-Sabur. Allah teh diperkenalkan, Allah teh nu kieu nu kumaha Allah teh qul wallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Mudah dipahami ke orang-orang kafir Quraisy, ku orang-orang Arab, sehingga dengan niat sendirina, dengan niat anu tulus nu datang tina sanubari lebat Islam, tak nu kitu nu pang hadena kana Islam. Kan ari urang masih akan Islam nya simpuring gitu. Keturunannya bu biasa we. Nah, ari nu kakara lebat Islam kaum bangsa artis. Kakara genep bulan, 3 bulan sepisah lebat Islam. Wah, geus ngawonon, cadar keras maca Qur'an geus lancar, bakal langsung jadi ustad, langsung jadi ajengan di negeri. Tiba-tiba diajarna sungguh-sungguh usudona urang berarti diajarna tanah Islamna sungguh-sungguh. Ari urang ngaji sabani geus dipuri. Kadang-kadang mah aya peningkatan dina keimanan dina ka Islam. Mudah-mudahan deh nya ari maksud teh ali naprek maneh teras dina kahadean sugane kacanakeun sae mun ari ngatos ngariung ti dieu mah beureun mahnya izin balik batur berjamaah urang balik nyalira kana teh izin maksudna izin tapi izina ku Gusti Allah sanes izin ku perjanjian Hudaybiyah. Jadi lebat Islam teh nu seueur mah sanes lantaran margi dimulai 1 Hijriah misalkan sampai ke genep Hijriah teh hanya sabaraha kamari teh 1400 jalmi anu ngiring kana rombongan Nabi teh nya dikurangi ku anu munafik saurangnya berarti 1399 jalmi selama 6 tahun dakwah cobi. Bari dakwah Rasulullah nya ari simahna Rasul bang luar biasa. Keciga dakwah tidak pikir. Dakwah na ke face to face bariku akhlak. Bariku antos sirinya dina eta dina akhlakul batin. Aya orang Yahudi nyumunkeun disumpah. Ku kontak sareng anu sanes. Ku Rasulullah dipasingkeun sadayana. Namun aya nu urang kitu loh, malah aya nyumunkeun onta lamun disapu siki dipasingkeun sadayana cek orang Yahudi. Ieu mah lain jelema. Ieu mah Rasul lahirna lebat Islam. Itu dakwahnya kan luar biasa. Tapi ternyata ku 3 tahun anu dakwahna melalui naon teh pemikiran, melalui akal, melalui diskusi itu lebih efektif. Jadi lamun urang ke Amerika, lamun orang ke Eropa dakwah itu akan lebih efektif daripada maksa, akan lebih efektif menggunakan cara dialog, menggunakan cara diskusi, memperkenalkan Islam dengan indah, memperkenalkan Islam dengan pemikiran yang rasional. Kemudian lamun ningali ka urang babaturan orang Amerika atau orang Eropa. Nah, cenah mah disiplin subuh di Islam jam 3 biasanya boga tuluy sujud bakal hari apa karena mungkin kan bertanya seperti itu. Sasin disembah lagi dijelaskeun. Sami kafir Quraisy oge setelah perjanjian Hudaybiyah seueur anu lebat ka Islam bahkan mencapai setelah 9 Hijriah pas sumping deui ka Mekah itu di atas 3.000 di atas 3.000 orang anu lebat kana
Islam. Anu akhirna kan nyebar dugi ka ayeuna dugi ka Ciputat. Dugikeun ka Desa Saribakti, dugikeun ka Indonesia. Kunaon? Ku dakwah anu luar biasa, ku Islam emang diterima di berbagai golongan. Teu aya istilah golongan miskin, golongan kaki sadayana Islam ditampi. Margi inna akramakum indallahi atqakum. Di Islam nu pamuliana teh lain berdasarkan suku. Lain dongeng suku Quraisy, ari suku teh sanes normal. Maksudna teh sanes suku, terang kan suku. Sanes suku Sunda, Jawa, Batak, anu mulia dalam mulia Arab sanes Quraisy, sanes Khazraj atau nabi anu sanesna, tapi yang dianggap mulia ku Gusti Allah adalah atqakum takwa. Hancana teh ibu ayat salapan. Ayat salapan. Mangga ibu urang mas Quran. Nah, tidak seperti yang dipukuli di bumi sok pabali anak-anak TV segala rupa HP mah ibadah zaman kieu di zaman SD masih kuring ngaji make cempolnya urang sadayana ayeuna mah gangguan murah kali sadaya dimulai HP TV naon deui Agus kubu bangsa tontonan anu live anu langsung nya bisa hapeun. Ieu mah di bumi lalu di bumi urang TV, HP. Naon teh pantenan pikiran segaduh. Gitu mesti kudu dicari. Maksud teh ta eta teh insyaallah upami ninggalkan hadis mah makan di akhir zaman ganjaran teh leuwih ageung tinimbang anu sahabat. Aya kan hadis balitan bil ma'ruf kahanatna mah di amalan akhir zaman lamun ageung tinimbang zaman Rasulullah. Maksudna teh kusaki seueur godaan. Mangga ibu istau bi ayatillahi tamana qalila. Aya sakali kayaknya hiji 2 3 ayat. Ayat apa? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry.
wa nufassirul ayati liqaumin ya'lamun. Shadaqallahul adzim. Jim shin ya makronya kan kantonan sifat itu salah satunya tamasy. Ari tamasy teh sumebarna sora atau namanya nafas ketika mengucapkan huruf shin. A'udzu billahi minasy bas syasi su syas. Kemudian istarau dibaca taf'il tebal. Kemudian ayat wawu sukun sameme ngangkat tanpa akar jabar maka namina teh huruf lin. Dan kan kana wawu dan teh istarau tau. Kalau baheula makan lauk. Ila Quraisy Allahumma dini biman hadae baheula mamatan begitu. Wa afini biman hadae. Kalau saya padahal maksudnya simpuri gitu baheula di maksud teh gitu. Terus mah Allahumma dini biman hadait. Itu kan hadaita. Allahumma ya Allah bikin ngegenukeun Gusti ka abdi. Biman sarta jalma hadaita anu geus nuduhkeun Gusti takna teh mukhatab ka Allah dihadait kedaya takasya. Saya tak kedaya hadait dihadait kedaya sang. Kemudian terlibat hadait liila fi Quraisy. Kada nama liila fi Quraisy. Ada kan? Ibu itu oke liila fi Quraisy. Allahumma dini biman hadait. Kata Allahumma dini biman hadait. Dicondongkeun kana wawu upami iya dicondongkeun kana iya. Bi ayatillahi bi ayat amat badai. Ya matabi billahi Allahna dibaca tartib dina alfasan tipis. Tartib tipis. Kemudian ayat ta tadi masya ayat nama fa benten ya Bu. Ayat sya, ayat sa, ayat so, ayat sa. Makrojna benten tebi pisan. Upami ta kan nirtor tulisani wakor pisan ayataini mulia taini. Alhaqumut takatsur tamaku sa dina tungtung oleh ta sareng tungtung dua waos anu luhur summa kafir tusas upami sin mah sasi susas upami sona sosi susos upami syama syasi susas sami tina lisan bagiana benten-benten. Magi lisan teh aya hapati lisan gigir leta, aya torpu lisan tungtung leta, aya aksol lisan kuhu leta, aya tengah-tengah wastur lisan, aya tengah-tengah leta enten. Terus salanan olira tanwin mayunan ikhfa. Terus aya rumus upami matobini digoyangkeun ditahan misalkan istarau bahakakan biaya sami ya lamun dina aya ikhfa idgham
atana ikhlak eta mah ditahan heula janten heula samanan qalila tahan heula berarti dina samanan qalila janten teh kayak samanan qalila teh kayak siga idharkeun maksudna teh kayak siga idharkeun mani idgham mani kan kita teh termasuk guna ngan guna teh kan aya dua aya guna asliyah aya guna alifiyah lamun guna asliyah manun jeung mim anu bertasydid upami alifiyah mana eta dina ikhlaq idgham jeung dina ikhfa eta kedah ditahan heula nya ibu nya kadang kedah isi kuali kadis makakalan di bulan asuh Islam oge terus pinter maos mana Quran nya urang oge udah diperhatos ge naudzubillah min dzalik kan wa amru bi tajribi al-qur'an malam yudaridul Qur'an asibu makanya lagi dari bahkan hukum nate fardu ain ngamalkeun nama lamun mempelajari nama hukum nate fardu kifayah lamun macana mah kedah sesuai sok salah teu tiasa kok bener kitu kok bener apa buka di mana maksudna kok teh dina teu kudu bisa kan kudu apal si tajwidna tapi macana mah kedah sesuai bari fardu ain berarti kewajiban anu dibebankeun ka individu lamun fardu kifayah mah ciga nyolakan majid berarti lamun ku aya anu kumang Apip anu rajin ka Asep asma oin jeung sajalan Mang Memet kan rajin Mang Juli sadaya nu rajin si Puri mah da kadang alim misalkan tah cekap ku eta fardu kifayah mah sakoto anil sakoto haraj sakoto teh jatuh gugur naon al haraj dosa anil baki di sebagian deui eta fardu kifayah tadi teh kitu di dieu na ismat tiasa tina lilin jeung sekurnia tina lilin dugikeun kana anu sadaya aya nu tiasaeun maksudna teh teu wajib tang teu doraka sa ciputa atawa sa ulah leutik deui asa ciputa geus aya teu tiasaeun teu doraka misalkeun sasari bakti lamun aya nu tiasaeun tapi lamun sasari bakti eueuh teu bisa teu aya nu teu tiasaeun tajwid naon deui makhori jeung sifat huruf dosa kabeh hanana makanya fardu kifayah sebenarnya lebih bahaya maksudnya lebih bahaya teh harusnya lebih diutamakeun makanya kan fardu kifayah ganjaranna agung semacam mengkapani mayit itu agung ganjaran bagi kan upami nu teu aya pami hare-hare kabeh dosana lain saurang kawehanana itu konsekuensi fardu kifayah nah semacam naon ngadamal acuh sama bisa jadi fardu kifayah ngadamal acuh lamun teu aya ngadamal acuh di tatarannya bisa ciputa teh kumaha tapi teu kudu kawehanana naon ngadamal acuh tapi ketika tidak ada yang mengamal acuh janten sadayana dosa nah haji oge sami tapi ngagunakeun haji mah wajib hukum fardu tafsiranana kalau kadarana juga biasa dipahami karena itu kan berhubungan jeung naon jeung perjanjian Hudaybiyah nyaeta ketika peristiwa Nabi bade Hamzah disegatan ku jalmi-jalmi orang-orang kafir. Bagaimana sih karakter atau sifatan jalma-jalma anu kafir Quraisy eta? Pertama, manehna teh istaro dan nukurkeun meuli teh. Dan nukurkeun nya meuli teh jual beli berarti nukurkeun. Istaro teh nya kadu pami di dieu. Nukurkeun karena
tafsir Al-Tabari Abu Sufyan bin Harbin leuwih keneh ngabelaan maparinan tuang ka sekutu. Nah kan sekutu kan sekutu telah itu tak maksudnya kabalad-balad anu kafir daripada ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih baik lamun tema aya cai lebih baik dipikeun kasa daripada kabalad tentara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janten yakni annahum i'kadu anittibai ayatillah maranehna nukurkeun daripada nuturkeun kana ayat-ayat Allah ditukurkeun ku perkara anu saeutik teh ae min umurid dunya al khasisa tegasna mah tina dunya tina urusan dunya maka terlepas tina sabaraha rupa makan minum makan jadi minum pasti makan minum tidur kawin maksudnya gitu unggul naon gitu tempat tinggal tah eta unggul kan kenikmatan ge tidak langgeng tapi langgeng mah wal akhiratu khairu wa abqa dina adu aya akhirat anu langgeng mah akhirat anu kanikmatan anu tak terhingga nya sok rada kami diemutan hayang motor keur hayang wah usahanya keur jangan sih hayang motor ketika usaha abelaan yang cewek geus gaduh banyak biasa saya kan sudah punya ngabayarkeun besar kana mobil hayang geunang teu mobil moal kahujanan cik anu naon cik nu boga motor sok gerak komo tukang utama dina mobil lain kalah areuna kalah rieun geus boga mikiran pajakna komo cicilan mikiran cicilanna jadi hanya apa ya hanya gurur teh hanya tipuan tah eta gitu jadi hanya tipuan cigaan pinikmateun padahal mah asin kuring ngabayang teh jeung lamun di luhur gaduh bumi di luhur geus aya luhur aya bakal geus aya mah biasa teu aya bahkan kedah menganggap seperti itu Bu maksudnya apa seperti itu teh upami urang kana tasawuf salah satu perjalanan hidup supaya ngaraih kana takwa teh adalah kedah zuhud upami hoyong tiasa takwa teh kedah zuhud ari zuhud teh tarku ala qoti qalbika lidunya tinggal cuman telna hate karena dunia jadi si bamblas anine kan maksudnya bahasanya teh jadi karena dunia mah teu kenging jadi naon teu kenging jadi di dieu kita kering dikeun ka naudzubillah ini da siga orai beulah kumpulkeun duit kadang sehari DCF balik gitu kan anu ngabedakeun teh da sami Bu lamun teh urang teu gaduh lamun anu seueur dunya oge lamun teu aya cuma Nabi Sulaiman kan sebagai contoh misalnya Nabi Sulaiman itu beunghar ge satengah dunya tapi anjeunna kan teu aya di mana teu aya dina hate dunya teu aya dina naon teu aya dina hate teu jadi tabese teu jadi naon gitu teu jadi pikiran anu luar biasa sederhana maksud sederhana teh teu jantung emutan anu luar biasa disebutkeun zuhud Nabi Sulaiman padahal kerajaan teh alabatan Donald Trump jeung alabatan Joko Widodo upami Donald Trump ukur kerajaan jalmi Nabi Sulaiman mah naon dimulai manu bisa diparentah jin bisa diparentah lanjeun hayang singgasana kumaha nu kaca hungkul biasa ayeuna aya di mana di Cina
jembatan teh kaca nyataanna mun sih geus tanya di zaman Nabi Sulaiman lain-lain jembatan istana kabeh ciga kaca tapi anjeunna jalmi anu juhud naon margina teu aya dina hatena naon jadi langsung jadi sengserangan panon gitu si ieu teh si dunia teh bahkan ketika poho salat lantaran rada resep kana naon rada resep kana kuda lamun zaman baheula teh kuda teh mun pelari resep kana motor atau napi kana mobil kan ngadoana ge Robbi filli wa habli mulkala yang bagi ya hati bagi begitu ka ribuan kali berebulan kali kakara inget ieu saeutik meureun keur naon namina teh kagok mun urang aya ngakagok pameng naon pameng teras lalai pas waktu pas sore-sore teu ngalaksanakeun ibadahna benten bentukna salat dimadakeun bentuknya tiap-tiap nanti janten langsung ditegur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala janten kedah tarku ala qati qalbika lidunya kedah tinggal cumantel aduh naon kami nuju urang sok keur bogo ka awewe simpuli keur bogo ka istri simpuli baheula tiap SMS kapikirannya baheula SMS eueuh we can aya WA baheula mah BBM nya kalau hidup zaman BBM BBM baheula aya BBM kan ka emutan teras upami teu tenang ka emutan ya kitu kana dunia oge da sami istri dunia kana kana harta oge teu kaya kitu daripada tabese sok mobil teu gaduh tabese ngomong di kagero namun gula ini ya biasa saja oke biasa saja ngageuleun teh berusaha mah kedah naon lagi berusaha kedah teh bagi urang mah termasuk jalmi anu kan aya dua dina hikam aya dua jalmi tipe jalmi teh hiji anu tajrid dua anu iqamatil asbab nu tajrid mah teu usaha teu kaitu teu ka mana teu ka kota teu tani teu naon tapi dirizkian Gusti Allah pertama tajrid mah teu usaha teu naon tapi dirizkian Gusti Allah tapi lamun jelema geus tajrid hayang nomor kadua nya eta iqamatil asbab mah nya eta urang kudu ngalaksanakeun syariat maksud syariat teh sanes ali lamun tasawuf kan syariat teh akhdum bidini khaliq eta syariat Al-Qur'an geus maksud syariat teh kareka kudu kasab adalah puasa Al-Qur'an ieu lah makasabat soalnya maktasab kudu kasab mari kata aya perbedaan kan urang mah sok ikhtiar ikhtiar we ari ikhtiar tina khayar berarti tina milih padahal urang hirup teh bisa milih hidup tuh bisa milih dah kaya simpulin hidup di Amerika nggak ada beunghar tapi kan tuh bisa milihnya bagi nikmatnya kan aya dua aya nikmat wahbi aya nikmat hijrina suruh balik kamari aya nikmat anu pemberian di Gusti Allah aya nikmat kasbi anu kedah di kasab pemberian mah angin napas teh kudu di hilariat upami kasbi mah kudu di kasab tak kasbi komatin asbab teh kitu lamun jelema anu tajrid ku Gusti Allah mane mah ulah usaha geus bakal dipaparingan si ketole ibadah hayang iqamah hayang usaha hayang dagang awon dicola sabalik lamun urang posisi kan urang teh aya nu tajrid aya mangati dieu tajrid aya di dieu tingkatan wali aya teu kudu teu geus mikirkeun dahar mikirkeun naon mikirkeun ibadah aya di dieu aya yogi. Tamun anu ciga urang iqamatil asbab hayang jadi tajrid, wirid eta teh goreng dicela, dicela dipasit, jangan dipasit bae. Urang hayang datang sorangan, rupana misilna maidana sama tapunulana idal. Hayang turun langsung ciga Nabi Isa, hidanganna ge di mana? Di langit, goreng. Jantan antara tajrid jeung iqamatul asbab sami jadi ibadah. Tajrid an pagaweana ibadah berarti di tingkatan wali beunang.
geus tingkatan para nabi para sahabat anu soleh anu geus teu ngemutkeun kana dunya ibadah urang oge nu usaha sing kuring guru di Pak Joko Widodo atau di ibu-ibu anu naon di mana anu di tani anu dagang itu juga jadi ibadah dan itu harus dilaksanakan. Lamun urang can bisa tajdid, urang can bisa naon tajdid teh henteu kasar, henteu iqamatil asbab. Jadi kadunya lamun deui Jalmi kafir Quraisy termasuk Abu Sufyan bin Harb. Manehna kalah ngukurkeun naon? Kalah ngabangkan kana ayat Allah ketimbang mengikuti. Nah kalah nuturkeun kana kaayang nafsuna ketimbang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan paling parah pasoddu an sabilillah ngahalangan tina jalan Allah. Ae mana'u tegasna nyegah eta jalma-jalma kafir Quraisy al mukminina jalma-jalma anu mukmin minat tiba'il haqqi tina mengikuti kana kebenaran. Dakwah Rasul dicegat bahkan Rasul bade umroh di tahun ke-6 terjadi baiat dina ayeuna perjanjian Hudaybiyah kan dihalangan berarti teh pasoddu ngahalangan an sabili tina jalan Allah Subhanahu wa taala kalah hisab teu kitunya aneh padahal mah kadang-kadang nafsi kan nah besok aneh kitunya jadi maksud teh maksud aneh teh kuduna makan masing-masing ya masih diganggu sesama tukang misalkan manehna kafir ya kafir we teu kudu ngaganggu tapi kan teu kitunya sifatna jalmi sok aya lamun urang misalkan resep kana ayu anu kabatur teh hoyong mangaduhan cenah resep eta aya sifatna jalmi makana nya henteu masing-masing termasuk dina kurunya terkadang mana yang kunut teu balai kan aya we mengaruh jadi mengaruhan kan sanes keinginan aya keinginan untuk karakter upami dina kasayan berarti termasuk wa tu'inu ala nawaibil haq berarti negahkeun kebenaran nulung kana kebenaran tapi lamun memaksakan kehendak geus beda lain deui ceritana geus lain deui cerita termasuk upami pasoddu an sabilillah eta mah geus ganjaran narina balsa ge neraka ngahalangan rek umroh rek ibadah rek haji Rasul ngajak berangkat di Madinah dihalangan ku kafir Quraisy berarti pasoddu an sabil innahum sama kanu ya'malun manehna pagawean teh innahum saya kos kafir Quraisy saeta goreng naon perkara kanu aya itu kafir Quraisy yang maluna beramal kafir Quraisy dipercepat la yarqubuna fi mu'minin illa wala dimma la yarqubuna moal memperhatikeun kafir Quraisy ilan fil mu'minina di jalma-jalma mukmin ilan ari ilan teh kana kekerabatan sabenerna antara kafir Quraisy jeung Kangjeng Nabi Muhammad itu satu suku. Suku apa? Suku Quraisy. Lamun teh mah meunang Rasul kuduna mah bangga. Dan sebagai satu suku. Suku naon? Quraisy. Tapi ieu mah kalah pageul-geul. Adi lanceuk jeung guru diserang. Tah ciga kitu deui. Padahal lamun nanti Islam bakal kabawa seungitna nama Quraisy. Mana itu memperhatikan sebagai kerabat kan Nabi tadi diusir di masa diusir hijrah. Nah ya di bulan Muharram hijrah di mana? Di Mekah ke Madinah. Dengan musuhana teh saha? Kafir Quraisy, kali kafir Quraisy suku bagian tidak sukuna kan Nabi Muhammad. Kedana mah memelihara karena ilan ari ilan teh aya al qurub al qarabah tegasna mah kerabat kakerabatan. Tapi ieu mah kala mumusuhan jeung kerabat. Namun dibilang ini
yatim anu Musa jeung kerabat ka teurehan jahiliyah kafir. Kemudian walazimah sarantara memperhatikan karena perjanjian. Salah saweusna perjanjian Hudaybiyah. Sareng seueur-seueur deui anu aya perjanjian antara kafir Quraisy jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tara diperhatikeun cuek. Maksud cuek tadi abaikan. Bahkan yang pertama melanggar perjanjian adalah di kafir Quraisy. Nabi mah jeung kafir oge karena perjanjian mah dinaon? Dilaksanakeun. Karena akad mah dilaksanakeun. Jadi urang we sami kudu nurutan Rasul. Umpami perjanjian di sawae aya janji di sawae perjanjian mah kedah dilaksanakeun. Bahkan ditunaikan Nabi hari taken. Ketika budak Mesra, putrana anu hoyong lebat Islam, Suhel anu perjanjian, anu lebat Islam, hoyong lebat Islam masih kena alit. Rasul lamun eta anak dewek dibawa ka Madinah berarti maneh geus tidak menepati janji. Kan Rasul menepati janji, maneh balik deui ka Suhel. Sababna maneh can dewasa. Jadi menepati kana janji. Tah orang-orang kafir mah la yarqubuna fi mu'minin illa wala dzimma. Naon marina wa ulaika humul mu'tadun termasuk jalan-jalan anu melampaui kana batas. Terakhir ayat terakhir fa in tabu wa qamus sholata wa atau zakata fa ikhwanuhum fid-din. Lamun tema maranehna tobat ikhlas kembali kana Islam, lebat kana ajakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ngadinikeun salat, sareng ngaluarkeun zakat anu kitu mah fa ikhwanukum fiddin eta mah maka dulur marane dina agama henteu kudu diperangan. Kemudian manfaatul ayat itu Allah ngajelaskeun kana pirang-pirang ayat pikeun jalan-jalan anu mengetahui kesimpulan tina ayat ayat sebuah hadis man faraqo sok sanajan didoibkeun usaha Syekh Al-Albani ya sok didoibkeun man faraqo dunya sing saling jalma anu ninggalkeun kana dunya. Kemudian alal ikhlas sillahi netepan balik ikhlas. Teringat karena harta, warisan, teringat karena kaluarti mama di dunia dengan ikhlas. Wa ibadatihi sareng ibadah ka Gusti Allah. Kemudian wala yusyriku bihi teu musyrik ka Gusti Allah. Wa aqamus shalah wa ataz zakah faraqaha wallahu anhu radin. Maka manehna ninggalkeun di dunia dina kaayaan Gusti Allah ridho ka manehna. Nah, atosan kurang sadayana sudah lebih mengutamakan kehidupan akhirat, lebih mengutamakan karena ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ketimbang anu lainnya. Mudah-mudahan aya manfaatna. Aku dalam ini khusus bikin pribadi simpuling mengambil sasaran bikin ka Allah Subhanahu wa taala.